Ayo, sekarang Mamang yang harus ikut sama Alo. Ya naon ti balik. Oh iya, Mamang yang lagi marah-marah sekarang. Kan amang anu ngambek ka alo. Ya, ya. Kuduna alo ti ditu kan anu dijiwir ku amang teh. Habis Mamang diam dulu. Ieu mah. Yeuh ternyata alo teh ayeuna mah praktekna teh nol. Ya, kan Teori nol. kan namanya juga masih belajar, Mang. Diajar ge anger kudu aya hasil. Hasilna ulah nol. Di nol gimana sih maksudnya? Jadi Yeuh Alo pokona mah gimana? geus sabaraha puluh tahun alo kateun amang diajar kana naon kesenian Sunda karena Iya. seni tradisi tapi anger. Yeuh Mang diajar kendang, hayang kendang saset dipangmelikeun. Kamari dijual. Yeuh. Orang justru aku nyimpan kendang sama Mamang di bawah, sekarang nggak tahu di mana kendangnya. Ai sugan teh ku alo ku amang. Mamang yang jual. Gimana sih? Nya atuh hampura amang ka amang, ieu mah hampura mah nya ka alo. Pokona lamun alo ayeuna resep kana kesenian Sunda, lamun rumah sa alo hayang ngamumule seni Sunda, diajar kendang. Sama Kang Erlan. Nya atuh meng pegaya. Ya udah. Resep heula minimal Iya. resep. Kang Erlan, bantuin ya. Bentar. Naon Ini Kang deui? Erlan, Kang Sanjay, Kang Iman Jimbot. Ini pakai kemeja napak Jagar Pasundan. Iya, keren ya. Alo juga nggak mau kalah. Tuh, pakai bomber napak Jagar Pasundan. Sama Alo juga ordernya di Instagram napak Jagat Pasundan. Dikepoin sama Alo, banyak slip on, ada tumbler, gantungan kunci, komplit, pangsi. Wah, makanya kita harus rajin-rajin kepoin Instagram napak Jagat Pasundan, ya. Ya, Kelak. Nah, kadon ngobrol. nungguin ya. Diajar waktuna diajar eta teh. Waktuna diajar. Oke. Sabar dong. Belajar kendang. Bentar. Masukin dulu tali ke kaki. Ieu mah meuni loba pancarage. Gimana sih duduknya? Gini aja. Oke. Coba tadi apa belajar basic? Basicnya gimana? Kok? Tung. Dom. Oh, sampai dibunyiin. Oke, sekali lagi. Pak, pong, tung, Oke. Bareng ya. Pak, pang, tung. dom. Gampang. Agak cepet. Tuh nya. Tuluikeun atuh lain kieu, tuluikeun. Gokil. Gokil. Oke. Sok tuluikeun. Halo juga bisa kalau gitu gampang. Nya sok. Mamang, sekarang ke tengah Mamang yang joget sama Halo dikendangin. Siap amang mah. Oke? Ari keur alo-alo keneh mah sok. Siap ya? Siap. Akang kendang. Kalau saya bilang muter, muter ya. Maju. Mundur. Bahagia. Nangis. Tertawa. Sedih. Jatuh cinta. Duit, ragrag. Duit. Galak. Nah hatina diajar kenang karena duit ragrag. Namun hubungan anak. Habisnya lucu ngeliat Mamang. Loh, pokoknya mah ayeuna mah alo anu nangtung, amang nu didinya. Sakali ewang. Oke, Mamang bisa main kendang? Bisa atuh amang mah. Ya bentar, lepasin dulu talinya. Ah, pan eueuh kenang ge. Sok ayeuna Kan nangtung namanya alo. juga acting dong. Nya sok ayeuna alo nangtung wayahna. Sok. Rasakeun nya Oke. pembalasan ti amang Oke. bakal ayeuna
karasaku alo. Ayo. Akang kenang. Siap. Oke. Akang kenang. Maju. Maju. Mundur. Kageger. Alhasil. Kemungkinan. Sehingga. Waktunya. Sampurasun. Rangkai. Wah, itu coba. Akang kenang. Ini Mamang Kendang. Maju. atas. Up. Iya, urgent. Ini nggak tahu yang Ay, viral. bangun. Iya, urgent. Penting pisan. Penting. Ih, Ari Amang kumaha sih? Bikin Itu kaget. dulur urang ti Sumedang atos ngantosan di payun. Ayo nanya, geus kadar ieu. Atos. Aduh. Masalah ngibing mangke diteraskeun deui we nya ieu, cuma siap-siap dulu ya. Ya, kayak tahu Karunya ya. ngantosan tuh. Kan geus wawartos ka tukang kenang. Nggak usah. Akang kenang gitu maksudnya. Udah tong hareureuy wae nya. Udah, Siap-siap siap, nya. ini gas apa? Ya Amangnya. Oh iya ya. Ternyata sekarang hari Jumat. Nya. Berarti waktunya pojok NJP Tah, Mubaran. eta nu penting nama. Ya udah kalau gitu, halo, sekarang harus belajar apa? Lamun urang ningali runtuyan tinu geus kaalamanku alo, Ya? model bieu. Waktuna. Tah ieu teh waktuna. Ieu teh alo teh kudu diajar waktu. Maksudnya gimana? Sabab alo boga masalah tina waktu. Nu disebut waktu apa naon? Waktu. Kala ider Sunda. Aya ilmu nanan. Baru ngedenger nih. Tah ieu kalemahan alo teh ieu. Waktuna teh telat alo mah terus. Kan waktu tuh waktu Nya. yang Jadi aya opat ye. Apa? Opat we. apa? Waktu, Waktu, wanci, wanci, wayah, wayah, stop watch. Watch stop. mending Mamang stop aja. Nya, Yang pasti sekarang kita mau ngaguar Kala Ider Sunda. tah eta. Udah, berarti Mamang Siap. sisiran dulu. Sok hayang ka Kadipaten. Celinitan pengen aja. Meli bandeng salawean. Murah, beliin, borong. Sok hayang jadi panganten. Aduh, kenapa? Meh ganti sering pakaian. Hai dulur coklat. Nih sekarang Reva lagi ada di counter produk. Pengen ngasih tahu sama dulur coklat ada minuman yang nyegerin banget karena mengandung sari buah yuzu dari Jepang. Ada 3 varian rasa, ada yuzu green tea, ada yuzu original, dan yang ini yuzu isotonic. Nah, yuzu isotonic bukan isotonic biasa. Iya. Makanya, Mang. Aduh. Iya. Ini Kang Elan, barusan kan main kendang. Mamang tuh nggak tahu diri, kan udah osteoporosis. Oh, gagahnya osteoporosis. Kalau- Inggrisnya bahasa Inggris itu teh. Istilah Inggris tuh selalu Resep. bagus. Ya, aduh. Makanya Mamang dari sekarang harus kenalin ke dulur-dulur coklat, saya osteoporosis. Oh, atuh eta mah kudu dikenal kalau pada apa lo osteoporosis jadi segala bisa. Sampurasun. Sampai. Oh, sampai. Mamang, Aa. Ini ya, dari tadi ada yang nyari-nyari Mamang, rumah Mamang. Cemira. Gila, Kang Junjun, abdi kukulilingan mirarian alamat teh. Aduh, muhun da ieu teh acan aya di Google Map. Tuh, abdi teh bade maparin ieu ka Kang Junjun. Muhun, alah. Tah, kudu arapal ieu. Eta leres pisan. Ya, dina waya wanci.
Ngobrol, masa Sakedap atuh, ieu pan tamu amang ieu mah Oh, gitu? khusus. Nuhun. Oh ya udah, Mamang Kumaha? mau ke belakang dulu ya? Oh, mau iya. siap-siap dulu. Siap, siap. Nuhun, Istirahat nuhun, ya. Neng. Atuh alo. Oh ya, Kakang serampet. nepangkeun. Kaleresan. Mohon, mohon sok. Nepangkeun prima Prima. pria milik bersama. Tong olo-olo atuh milik ka amang meureun. Oh ya, itu mangga nih. Mangga kali celak Hatur linggih, linggih. nuhun Mangga, pisan. ayo, mangga, mangga. Aduh, ya harus diangkan hatur nuhun Kang Junjun. Sami-sami, ce. Aduh. Hapunten ieu teh da tempatna geuning sakieu muktosna, ce. Mau apa? Ini ceritanya gimana, Mang? Kenal sama Atuh, ari amang mah pasti apal ka Cemira. Ngan Cemira duka apal duka itu ka amang. Atau sanu terkenal Kakang Junjun. Ah tong gitu, Aktor. ce. Ah. Tapi ini luar biasa ya, karena ternyata dalam dunia semesta itu tidak ada yang kebetulan. Ternyata semuanya sudah ditakdirkan. Betul. Ini Cek, mohon maaf sebentar ya. Mangga. Tadi tuh Mamang tuh ke aku marah-marah. Katanya kamu tuh harus belajar masalah waktu. Kamu tuh udah belajar lama tapi kamu tuh punya masalah di waktu. Waktu. Terus ujung-ujungnya malah kalah Ider Sunda. Tah eta. Eta leres. Tah Terang. kalasan pan ayeuna aya Cemira di dieu gitu. Iya. Ahli pisan dina masalah. Oh gitu. Kala Ider Sunda mah. Atuh. Sok kalau bisi penasaran mah naon taroskeun we. Banyak nanya nggak apa-apa ya. Kedah. Ini tuh Alo ternyata harus. kan lagi ngebantu sanggar Mamang, sanggar pojok NJP Ngubaran. Udah diapresiasi sama coklat kita, Ce. Oh gitu. Nah, Alo tuh dipercaya, tapi ternyata ya Alo kan anak komplek. Terus papi nggak ngajarin. Jadi sekarang tuh lagi belajar mengenal budaya Sunda. Ingin cari jati dirinya orang Sunda. Betul. Saya pisan tah Kang Junjun. Mohon ari niatna mah saengan ieu we. Aduh masalah karena waktu teu tepat, karena naon teu tepat ieu teh. Ih, udah. Ih, suka ngomong aku gitu berisik. Nah, Cece, kieu. gimana sih cerita apa sih? Urang kalau Ider Sunda? terangkeun sakedik Iya. ya. Anak muda mah harus tahu Tah, nih eta tentang teu kalender apal. Sunda. Tuh. Tah, naon anu disebut Nggak kelihatan, kala Ce. Ider? Tah, ye. Nah, Di dieu mah kan kalender Sunda. kalender Sunda. Nah, asal kata kalender Sunda teh. Nah, bener kalender. Asal mulana teh kala Ider. Kalau Ider. Kala Ider. Janten ayeuna teh kalender. Tah, kumaha eta asal usulna? Dah. Ari kalender mah nya ieu teh bahasa di daerah itu tuh. Bahasana teh Kalandia atau Kalandarium. Nah, jadi tuh. Bahasa impor. Wah, ari kala Ider mah kala teh nyaeta waktu. Ari ngider teh anu muter nguliling. Nah, jadi disebutna kala ngider. Iya. Ngan ayeuna mah tos ilahar Mang Junjun di damelna teh janten disebatna teh kalender cenah. Tah, sanes sajenis wae kalender teh. Tapi aya nu disebut almanak. Almendak. Almenak cek Sunda banyak. Iya. Aya nu disebut naon teh tarikh. oh, banyak macamnya. Suur ieu teh macemna ieu teh nya si kalender kitu ieu teh. Janten perbentenanana naon kunaon cenah bisa berubah cenah kumaha bisa berubah menjadi kalender. Iya. Tah gitu ya. Lamun ecek dodongenganana mah Gimana, bangsa deungeun mah teu bisaeun nyebut kalender teh kala Ider. Geus we disakalikeun kalender eta cek bahasa bobodohanana mah. Padahal kalender mah memang bahasa ti ditu. Kalender mah. Kalender mah. Di urang mah kala ngider. Kala ngider ge tergantung masana. Iya. Ari kala teh waktu, ari ngider teh muter. Lamun disebut kala jeung ngider. Tapi lamun babasaan kalang jeung ngider, kalang, Ya. nah, eta beda deui harti. Nya eta wates Iya. anu muter, aya wates tah eta kalang. Oh gitu ceritanya. Kang Jujun beunghar urang teh. Nya, geus moal apal ngider teh. Alo mah ngider wae tuh, pan. Iya. Jadi ngider wae teh kali tu kadieu teu pararunggu. Ya.
Apal teh sejarahna. Nah itu Ce, sejarahnya gimana Ce? Tah, anya teh jarang pisan nu arapal karena sejarah. Tah eta. Di mana eta teh kalender Sunda teh? Cenah kitu. Iya, iya, iya. Kalender Sunda teh asal sejarahna teh di Sanghyang Tapak Srijaya Bupati zaman Raja Sunda. Sanghyang Tapak. Ayana di mana? Di Sukabumi. Iya, ada artefaknya. Aya artefak disebut teh prasasti. Gitu. Tah, dina prasasti itu nya ada dituliskan kalender ieu lengkap harita teh. Percis. Tah, diguar ku Abah Ali Sastramijaya diteliti Iya. salami 8 tahun. Waduh. Rami eta teh. 8 tahun diteliti. Terus Ce? Saatosna diteliti kapendak yen aya perbedaan di antara kalender Sunda ieu Iya. sareng kalender anu saasana sajarahna teh. Iya, iya, iya. Tah dibuat kubah Ali teh nyaeta dibuat sistem matrik lamun cek Sunda mah biras biris biras biris. Jadi hitungan matrik anu akurat. Ku teknologi dibangunan teh. Ternyata ditarik ke tahun hiji ku Abah Ali sajaman jeung zaman Salakanagara. Zaman kerajaan itu. Tapi kajian kumaha ge da ari urusan pananggalan mah memang aya karena dipake nyatutkeun sejarah. Oh gitu. Nah, kunaon eta teh kalender Sunda? Kalender Sunda oge ieu teh nya Iya, iya, iya. aya 3. Banyak banget. Cek yang tahu kita tahu mah kalender cuma 1. Ieu teh sakieu. Iya. Eusina teh aya 3 Mang Junjun. Mohon. Aya peredaran panon poe, Panon poe, aya peredaran bulan, bulan, aya peredaran bintang. bintang. Tah, nya kalender ieu teh nepikeun ka ayeuna teh aya peruntukanna ari matahari jang naon. Nah. Nah, Ini, Ce. matahari teh panon poe teh jang ngitung mungsikeun kana usum jeung musim. Usum sareng musim. Contohnya gimana Ce? Kalau musim pan ieu musim mah naonnya ya teh keur musim panas, ieu keur musim tiris. Tah, eta Cuaca, musim. suhu. Cuaca, suhu. Ari usum mah leuwih kana plak usum rambutan, usum kadongdong. Nah, Oh, jadi gitu. aya 2. Eta jang fungsi di kala surya nya eta peredaran panon poe. Iya. Nah, ari jang bulan mah peredaran bulan mah fungsina jang menuliskan pencatatan administrasi pemerintahan. Wah, gimana tuh? Nggak paham Ce. Itulah di Prasastri Sijaya Bupati itu tertulis eta Raja Sunda kan nuliskeun yen poe ieu cag nepikeun ka dieu nya tanggal sakieu bulan sakieu paro poek paro caang tah di dinya. Waduh. Jadi di baheula tahun 1852 Iya. saka geus tertulis artinya eta teh buktos. Kitu tah. Sama Eta satu lagi apa berarti Ce? eta kanggo bintang. Namina bintang teh Kang Junjun, namina teh sukra. Sukra. Sukra teh hartosna bintang. Tah eta osok dianggo kanggo pelayaran. Nenek moyangku seorang pelaut. Tah eta. Oh gitu. Berarti Itu sanes beunghal. petaninya. Pelaut mun nenek moyangna ari amang mah kan petani. Iya. Oh iya, Cece, ini Cemira, mohon maaf bentar. Sungkeun. Malu Mang, atuh Cemira kan teman Mamang lama. Oh. Masa kesini? Nya anu punten Cen. Nya ku alo eta. Oh ya udah semalam ya. Neng Imas, Aduh ngarepot. Neng Imas. Pas bentar. Cemira suka ngopi
Kami mah ngopi. Ini harus nyobain, Ce. Ini namanya Cafino Bold, kopi latte premium, dan ini Cafino ini pertama di Indonesia yang kopinya asli, susunya asli, Ce. Wih, mantap ya. Mangga cobian. Aduh, Nih, kena buat dicobian Mama. juga namanya. Buat AA. Nah, ini buat Aa ya. Duh, apa? Neng Imas, Apa? Aa tuh punya pantun buat Neng Imas. Apa? Gigit kayu, gigit papan. Gigit-gigitan ih. Ih, begitu. Ini artinya gini, gigit kayu, gigit papan. Terus? Kapan yuk kita jalan-jalan? Bisa aja. Ya udah, makasih Ya, ya. makasih. Nah betul dia tadi tuh kan dia. Baik ku amang dia pantun dia dijawab. Apa? Sasak gantung, gumantung. Gumantung waktu maksudnya. Nah, ini Cek, kita kembali lagi. Cek, sambil ini apa ngaleut ya? Tah. Mangga ngaleut dulu, Cek. Pami di Sunda mah kedah ieu teh wajib diregot. eta. Ayo diregot gelas Mangga, sedap. ini. Ayeuna Atur mah nuhun ya Kang Bold. Jujun, Kang Prima di Mangga, mangga. Kopi latte premium. Waktu senang ngaragot. Sesuai sareng namina ya. Bold. Ya, terasa banget kopinya nih, kopi latte premium. Nah, Cek, setelah barusan apa yang dijelaskan sama Cemira, ini Alo tuh jadi bertanya-tanya, kalau ada 3 kalender, itu sama nggak kalender dengan kalender yang sekarang? Misalnya harinya ada 7, bulannya ada 12, kayak gitu, Cek. Atuh leres pertarosan eta teh kedah terang ya. Iya. Ari anu disebat kalender masa leresna hitunganna sami wae aya 7 poe. Ya. Tanya aya 7 poe bulan lagi aya 12. Tah, Upami nyanak tina poe ya nya urang kedah terang asal usul. Nya jug ayeuna teh poe naon? Poe Rebo cenah. Iya. Poe Rebo. Atau hari Jumat, waktunya pojok NJP ngubaran. Tah eta Keren gitu ya. keren pisan tah poe pojok teh tah jadi upami poe Rebo teh lamun di kalender Sunda teh asal usulna teh tina Buddha upami ngaran planetna nya eta Merkuri. Waduh, Urang mah urusan jeung langit. ternyata ada astronomi juga. Astronomi jadi perhitungan kalender itu teh sareng astronomi di angkasa Iya. gitu janten poena sami 7 Iya. tah urang winciknya Ya, kiranya Cek, misalnya ayo, Cek. anu disebut radite teh di Baduy nya eta ngaranana teh di urang mah minggu radite Soma Senin Iya. Anggara Salasa Buddha Rebo nah Respati Kemis nah Sukra Jumaah Tumpek nya eta Sabtu tah eta poe nu 7 eta Di kalender Sunda. di teh gitu. kalender Pemain. masing-masing aya karakterna eta teh Waduh, eta mah guaran ka engke geranya Iya. tah di bulan oge sami aya 12 Apa aja, Cek? upami nu umum mah eta teh tina Januari dugi ka Desember. Ya. Upami ti kalender ieu mah kalender Sunda. Tingawitan sasih Kartika, Margasira, Posya, teras Maga, Palguna, Setra, Wesaka, Loh? Yesta, Ya. Asada, Srawana, Badra, Asuji 12. Oh, itu penyebutannya. Begitu cara kitu pisan. Masing-masing gaduh makna, gaduh karakter. Bulan, poe, pasar, masing-masing gaduh karakter. Waduh. Ih beunghar kan? Ternyata luar biasa budaya kita. Sami we nya kalender Sunda. 12-nya, 12 7. 12. Tapi nah bete arapal nu ayeuna termasuk amang oge. Katanya ngomong ahlinya. Henteu aya pas aya Cemira mah amang jadi teu apal. Gitu mama mah. Kirain teh. Tapi Cek, Nuhun. kalau
ini kan nama hari ternyata beda. Mohon. Tapi meskipun hitungannya sama. Terus Mohon. nama bulan juga ternyata beda meskipun secara jumlah sama. Kalau untuk penentuan siang dan malam kan kalau kita waktu biasa tuh jam 12 siang, jam 12 malam. Itu sama atau enggak, Cek? Tah didinya urang beda. Hah? Urang mah ieu teh kalender Sunda teh hitunganana sesuai alam. Waduh. Nah, lamun sesuai alam, mimiti meletek panon poe nepi ka surup panon poe. Nah, jadi begitu menentukan isuk teh ti surup panon poe. Suruh panon poe jam berapa? Tenggelam naman harinya Genep, eta tamu teh genepan jam lah. genepan. Oh, 6 maghrib. Maghrib dah lamun di Sareupna merenya. tah 6 maghrib tuh berarti kalau sekarang hari Jumat, berarti ini tuh jam 6 tuh harus udah berarti Sabtu gitu. tah kitu eta ngaranna teh. Matak lamun aya kolotnya ngalahirkeun. Geus maghrib disebutna teh poe isuk mah. Oh gitu. Di urang mah tapariteun benten sareng anu kalender nu pada umumna Masehi eta menentukanna ti jam 12 wengi. Gitu. Karena kan beda. Kita mah hanya mengenal kaler jeung kidul. Gitu. Tuh. Eta upami ninggal kadinya aya hubungan teh upami dina Sunda mah kan geuning aya wanci pecat sawed. Mohon. Coreng cangtihang geuning nah eta teh tina kala ider Sunda oge gitu. Leres tah ku abdi diuningakeun namina sasakala kala Sunda. Jadi sasakalana kumaha? Mimitina jadi kalender ieu teh nya. Di dieu teh disebut baheula mah tara nyebutkeun jam. Tapi Nyebutkeun sebutanana di dieu geus lengkap ya ku abdi Apa? dilengkapan. Coba. Nya naon lah ari meletek panon poe teh iraha Tuh, tah. leres, apa leres. meletek panon poe? Tah, di dia ye. Di dieu nya disebatkeun ye Kang Junjun Mohon, kan mohon. ye, dan di dia teh sebat. Pagi atawa isuk-isuk atawa enjing-enjing. Nya disebut di dia teh aya 20 ieu nami-nami na teh nya. Nah, Tek haneut moyan. haneut moyan, pecat sawet, jang naon eta teh harieum beungeut. Ieu di dieu tos lengkap tah ieu engke ku abinya dipasikeun meh dialajar tah. Halo. Sok Aduh, dipasikeun. Cemila ini terima kasih banyak Abdi nih. mah datang ka dieu teh emang rek ieu tah masikeun emeh nyaho kana waktu. Wah. Gitu tadi dia teh geus aya ti mimiti iraha meletek panon poe nya disebut hangatna berjemur teh disebut haneut moyan. Jam sabaraha ditulis di dia jam 8 nepi ka jam 8. Waduh, ternyata Tah sok engke diakurkeun nya jadinya. Tadi dia teh geus lengkap nu ngaran-ngaran lingsir nya atau mengok tahnya. Jadi tunggang gunung. Ngampih laler, sariak layung di dia geus disebatkeun. Iraha sariak layung teh tah jamna jam 17 jam 5. kalau itu burit. Tanya nyahareupan burit, nyahareupan Ya burit. Aku pernah loh dimarahin waktu lagi main Kumaha sama tah? papi. Pulang. Pak Mali udah sarepnya. Ini Nya jam berapa ya? eta sareupna teh deuk maghrib Iya, mau maghrib. nya cenah. Maghrib disebut mah teh sok disingsieunan nya. Kayak aya sanekala Sanekala. cenahnya. Waduh. Naon ari sanekala teh? Sanekala teh eta waktu maghrib, waktuna ngampih. Gitu. Nah, eta mata kalau ku apal. Ieu mah kadon hare-hare we aya Tapi- sanekala teh. Pusing juga ya ternyata tiap jam tuh ada penamaannya. Ada, masing-masing punya penamaan. Sok mangga kayak dialajarnya di kalender Sunda ieu eta nentukeun wayah, wanci jeung waktu. Jadi urang teh memang kedah apal ngeuna dina waktu. Gitu. Tah, eta, Itu alo. pantesan mamang aku dari tadi marah-marah masalah waktu. Ternyata di kita tuh selain ada fungsi, bentuknya, ternyata ada makna. Tah, aya hiji deui nya. Apa-apa, Cek? Apa? Abdi kantos ieu nya diulem ku salah sawios lembaga lah Ya. katakannya. Cek enjing tiasanya tabuh 2
Guar ieu kalender mangga Kang saudara abdi. Iya, iya, iya. Ari begitu datang teh abdi teh ningali isuk jam 2 teh ninggang di poe Buddha. Berarti rebo. Rebo naon? Pasarna. Pasarna teh di kalender Sunda teh rebo pon. Saya di rumah teh marukan sarupaning ye nya. Iya. Di rumah teh pon teh ayana di mana? Di Kulon. Jam sabaraha saya indit? Nah, 1:30 lah saya berangkat. Nah, erek mancing ye, Iya, karena undangan. Iya. Nah, begitu datang, atuh eta mah dipelak. Kenapa, Ce? Da can waktuna encan cenah kedagohan sakedeung aya keneh urusan aya nu can beres mah. Waduh, sampai segitunya? Sampai segitu. Nepi ka tabu sabaraha? Nepi ka jam 5 nungguan ti jam 3 ye nya. Nah, eta cek saya teh eta teh nyaraho waktu. Yen lamun geus magrib ieu teh urang teh geus nincak dina Respati wage. Iya. Pan tadi mah saya teh berangkat teh di ondangan teh Buddha Iya, pon. pon. Rebo pon. Tah, begitu saya diterima ku itu dah memang ngantri eta teh sibuk pisan Maghrib jam 6 sore. Sudah berubah. Eta teh geus waktuna teh geus isukna nya eta Respati wage. Pon wage kaliwat manis pahing pon wage kaliwat. Oh, ayeuna teh urang teh ayeuna ye ngariung Kang Junjun. Iya. Terima ieu teh geus dina Respati wage. Waduh. Ari Respati teh naon? Respati teh lamun planet nama Jupiter. Oh gitu. Ya, lamun poena ngaranna Kemis. Ari watekna karakterna angin. Nah, saking beungharna kita teh sampai ke sana. Pantesan sekarang lagi angin-anginan. Nah, itu. Kalau untung pakai bomber dari NJP. Aduh. Gaya. Aduh. Cek, Sok. ini boleh minta izin waktu untuk memahami berat ternyata tentang kalender. Kalau mah anger we da dina waktu. Anu mah rada telat waktuna. Kan namanya juga lagi belajar, Mang. Tapi Cek, biasa kalau ini teh ya, kalau lagi menyerap apa yang disampaikan oleh teman-temannya Mamang, itu Mamang suka bikin sindiran. Oh. Aduh, kitu Sindiran. cingan. Kita lihat deh sindirannya Waktos. sekarang apa. Pokoknya ayeuna waktosna sindiran. Aya mobil warna silver. Aduh, Mobilna keur ngalapare. gimana? Lamun maneh hayang pinter, Maulah. ulah loba teuing sare. Neng, Ya, ada yang bisa dibantu? ada dong. Tapi Aa sedikit curhat dulu, Neng. Di rumah Aa tuh selalu dijadiin base camp buat kongkow teman-teman. Nah, Aa sekarang lagi butuh kopi latte. Ada, Cafino. Cafino, Iya, ini kan kopi latte 3 in 1 pertama di Indonesia yang kopinya asli, susunya asli. betul. Tahu banget nih, Neng. Yang kopi latte mocha, ini aroma mokanya kecium wangi, lebih terasa. Kalau sore-sore lagi santuy, minum ini cocoknya. Nah, kalau kopi latte klasik, ini kopinya lebih kerasa. Dan yang satu lagi, kopi latte Coco Hazelnut, ini jadi salah satu favorit AA. Tahu nggak kenapa? Nggak tahu. Soalnya kacangnya lebih kerasa. Kalau ini apa nih, Neng? Itu yang terbaru, A. Cafino Bold, Iya. kopi latte premium. Wah, ini sih wajib dicoba. Strong coffee, export quality, less sweet. Wah, tapi bentar. Wah, banyak teman-teman AA di rumah. 1, 2, 3, 4, 5. Pas banget, A. Ini ada yang 5 saset. Oh, ini kemasan yang isinya 5 saset. Betul. Kalau gitu, AA ambil ya. Boleh. Cafino Bold Coffee Latte Premium.
Ya, dulur coklat, aduh, meni reus pisan, bagja pisan, urang kasumpingan ku Cemira, ilmu, pokoknya mah, halo, kadang ngahulang. Kan malu, masa cuma air aja? Oh, nya atuh alo kudu disiapkeun, lalawuh. Nah, Tenang, udah lo siapin. Neng Imas, Neng Imas. wow. Mangga. Iya. Atur nuhun. Mangga. Nuhun, Neng, nuhun. Nggak sempat digombalin, nanti aja lah. Cek, ini ada alawuhnya. Naon eta teh? Croissant 5 days. Wah, ini enak banget, Cek. Ini ada yang creamy chocolate Nuhun. sama ada sweet mixed berries. Naon kita sebutkan. Croissant 5 days. Oh. Ya teh tuangan milenial. Untuk kan? semua, Cek, untuk keluarga Itu. juga. Pagi-pagi kalau lagi sibuk nggak sempat sarapan, bawa ini aja praktis. Ente kedah deui sampul sareng hui nya. Sama Eta mah kedah, eta aja. mah. Nah, ini Cek. Mangga. Atur nuhun. Sok atuh alo. Minum dulu. Pusing. Ayeuna mah waktuna ka Iya, Cemira iya, atuh tataros. iya, iya. Jadi hayang penasaran naon we atuh sok. Ini atuh. yang jadi penasaran, Cek. Apa yang ngebedain kalender Masehi sama kalender Sunda? Tah eta. Ieu peryogi pisan nya di Uninga. Naon bedana perbedaan kalender Masehi dengan kalender Sunda? Kalender Sunda, Nah, naon? tadi pan parantos diuningakeun di kalender Sunda tuh aya 3. Ari kalender Masehi mah eta sami sareng peredaran matahari. Upami di kalender Sundana nya eta etanganana teh etangan Saka. Oh, tahun baru Saka teh aya nya. Tahun nu disebat tahun baru Saka, ieu seuseurna teu uninga pan naon ari Saka. Iya. Tah, Saka teh upami, ieu beda-beda yeuh nya. Upami di Jawa, di Bali eta ngeunaan disebat Soko Guru atanapi Batara Guru. Si Saka teh. Tapi mau di kalender Sunda disebatna Sang Hyang Kala. Nah, eta teh nyaeta peredaran panon poe. Sami saharti sareng Masehi. Oh gitu. Itu. Nah, di kalender Sunda ieu teh upami Saka peredaran matahari teh taunna nembe 1842. Tah, upami dicaka ieu teh 1857 Caka Sunda. Beda janten mandiri, taunna teh mandiri gitu. Oh, tahunnya beda. Beda kanggo ieu dan perhitungannya pun itu ada beda. Kalau dengan matahari dengan bulan. Nah, kalau matahari dia untuk mencapai tingkat akurasinya setelah 128 tahun dia harus bergeser sehari. Kalau indung poenya hari tumpek kaliwon ya, nanti setelah 128 dia bergeser menjadi Sukra Wage. Geser, gitu. mundur sehari. Mundur gitu. Nah, kalau di Candra Caka setelah 120 tahun baru pindah sehari. Jadi kalau dari tumpek kaliwon dia sama suka tapi selama 120 tahun. 15 windu gitu. Sebenarnya gampang belajar ini tuh. Gampang. Satu harus mengenal dulu Kang Junjun etangan dari awalnya windu. Windu teh aya 4. Hiji windu adi, 2 windu kuntara, 3 windu sangara, 4 windu sancaya. Nah, namanya mengenal lagi wuku teh buku atau pabukuan gitu lah ya. Wuku teh jumlahnya aya 30.
Komedi Wincik 30 panjang pisan tingawitan Sinta kahiji wuku Sinta sareng Watu Gunung. Tah ari wuku kagunaanana sok dianggo totonden lamun orang tua ngalahirkeun budak. Tah iki budak teh kieu jagana rek kieu. Nah, eta di wuku. Pami ayeuna mah prediksi meureunanya. Namun tah engke ka atos wuku belajar terus karena tahun, tah tahun teh aya 8. Hiji tahun kebo, 2 tahun monyet, 3 tahun hurang tembei, 4 tahun kalabang, 5 tahun embe, 6 tahun keuyeub, 7 tahun cacing, 8 tahun hurang tutug. Nah, hurang tutug, aya hurang tembei, aya hurang tutug. Saatos tahun namanya diajar poe, teras kana pasar. Poe anu 7, pasar anu 5. Ari poe mah tos jelas tadi didugikeun. Ari pasar mah nyaeta manis, pahing, pon, wage, kaliwon. Nah, Yang suka ada di kalender Masehi yang di bawah itu, di bawah ya tulisan pon, wage, Kamis, Kliwon. ah itu. Jumat Kliwon. Ya. Kliwon. Nah, itu teh banyak sekali kegunaannya. Kesatu itu bisa dikatakan arah mata angin dari 4 penjuru. Ya, wetan, kaler, kulon, ngidul. Ya, ari tengahna saha? Kuring. Nah, tengah aya di tengah pan. Ka wetan, ka kidul, ka kulon gitu lah nya. Eta patah. Eta sok diaranggo etang-etangan. Iraha dawuh naon ya urang bade miang. Nah, mapagkala nya atawa ieu teh keur larangan bulan, tah eta di dinya. Dina hitungan dawuh dina poe anu 5 atau pasar anu 5. Tah, kedah apal arahna teh kieu. Ari manis ayana di mana? Ayana di wetan. Ari pagawean manis naon? Catur. Tuh. Saking lega. Catur gini? Sane, catur teh loba carita. Loba ngobrol. Nah, dicontohin ge nya. Ayeuna naon ceu? Poe naon ieu ayeuna? Poe Buddha manis. Oh. Rebo manis. Iya. Ari manis teh ayana di wetan, erek miang ceu. Saya teh rek nagih cenah. Dipake yo. Rek nagih cenah. Supaya hasil kumaha? Sok we miang lah jam sabaraha tah manis teh. Didinya misalnya jam 8 atau setengah 10. Tapi ya kudu kawetan. Nah, atuh cuk dan ditagihna ge di kulon. Lempang we kawetan. Di wetan nencak taneuh 3 kali. Tah kuring rek nyokor nagih teh ti dieu. Pas rek erek nagih jonghok ngan ngobrol. Aduh punten sasadu tah eta catur. Oh gitu. Catur eta teh. Janten teras, eta teras aya pahing, pon, wage kaliwan. Masing-masing jadi mandiri. Gaduh peruntukannya. Jadi dawuh kanggo naon, nya. Terus poe oge kanggo hade jeung gorengna poe teh jang naon tah, dipake naon tah gitu. Kang saking legana. Waduh, ternyata bisa dihitung kalau pakai kalaider. Nah, kedah nama nya urang-urang milenial teh kedah nama apal panggeueun teu tapi nah ieu teh upami hoyong apal misalnya kedah ka mana sareng kedah kumaha gitu. Da geuningan anu teh arah apal. Nuhun. Ari kapungkur mah pan seueur ya metoda sebenarnya bagaimana memperkenalkan ya. Nah, itu bisa dikemas oleh seni budaya untuk para milenial. Misal contoh ya. Lamun baheula mah sok disebutna teh kieu nih. Aya nyanyian dengan Senin, Selasa, Rebo, Kamis gitu. Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari katanya. Nah, urang gaduh seni anu cukup lega pisan seni budaya beunghar gitu nya. Tarikeun eta aya nu disebut tari rampak poe. Jadi poe teh ngarampak yo, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Jadi anu tarina tujuhan. Iya. Di sana, ieu make pasar 5-an. Jadi tarian eta teh 12. Nah, ke diguar, tah si ieu si Rebo, kumaha karakter Rebo? Nah, ieu si Radite atau Minggu, tak kumaha karakter Minggu. Dengan karakternya dia menari, jadi seni budaya. Itu cepat mengenal untuk para milenial. Cece, ini maaf.
tetangga empat gondo seneng melihara binatang. Makanya terus ada suara kok. Oh, suka teh ya nu batuk. Mangga dilihat lah. Lihat. Tah Sama ini, itu dulur coklat. Aya naon deui ieu teh? Nah ini Poison 5 days. Gak apa-apa ya Cek ya. Tenang naon Atuh. Ieu mah bari ieu lah. Oh, santuy ya. Mangga. Nyantai panggilin Ceu tapi Sok teu apa? ngayekeun kana edukasi itu salarasna mah. Terus iya memang edukasi. Hoyong nama edukasi tapi sambil hiburan panggilin lah nya. Ti payun kan nya. Abdi tos nganuhunkeun pisan ka Pak Wali Kota nyaeta ti payun mah Pak Ridwan Kamil. Tah Kang nya. Emil Kang tanya. Emil teh Ya, nya. gimana, Cik? Tah anjeunna parantos negeskeun bahwa di urang teh aya 4 tahun baru. Ya, pohon tos negeskeun eta mah anjeunna teh. Tah, giliran tina aya tahun baru Masehi, aya Muharram, Islam Ya, ya. hijrahnya, Hijrah mohon. Terus aya oge naon teh Cina teh naon cap gome teh nya ulah tahun baru Iya, iya, iya. Cina. Imleknya. Aya Imlek tah. Aya oge Pak Baru Sunda. Pak Baru Sunda. Saur Kang Emil teh. Pan eta tos sae tos diungkapkeun ku Pak Wali Kota. Iya. Ya, naon aya Pak Baru Sunda, hayu urang edukasi. Tuh artinya harus dibelajar. Nah ini jadi pertanyaan Cek. Mohon. Kalau sekarang ini siapa saja atau kalangan mungkin ya Mohon. yang masih menggunakan kala Ider Sunda. Nah, jadi mun urang mah user penggunanya. Wah, keren Nah, banget. user penggunanya. Nah, salarasna ieu banyak yang menggunakan. Tetapi yang menggunakan lebih kepada rangkepan. Nah, naon aya rangkepan? Rangkepan tuh lamun di Jawa mah sok disebut paririmbon. Salarasna mas banyak ini pengguna, hanya dia tidak agak asing dengan kalender Sunda. Iya, Itu iya, karena kalender yang selama ini yang digunakan itu kalender mana? Ada sesebutan Sunda Mataram. Ini kaitannya ke sejarah. Jadi bagaimana menentukan tanggal 1 di kalender Sunda Nah, gimana itu itu? yang tidak banyak tahu. Jadi di kalender Sunda mah menentukan tanggal 1-nya itu ketika bulan sedang separo yang ada di langit. Iya. Ada separo, kayak kemarin tuh baru tahun baru Sunda. Itu kita lihat bulan. Kapan kemarin Separo. Cek? Kemarin 20 tanggal 1-nya tuh 28 Juli. Oh gitu. Itu jadi namanya tahun satunya. Mohon. Sebutnya apa tadi Teh? Menentukan menentukan tanggal. Tanggal 1. Ya. Jadi kita tuh menentukan tanggal 1 mah kalau hijriah kan pakai ruyat ya. Iya, iya, atau iya, apa ya gitu ya dia. Sidang kali itu teh. Sidang Itsbat. Atau Idul Fitri. Kita juga suka namanya Sawala Luhung. Ayo kita menyampaikan bagaimana nih panggil astronomi. Pak, kira-kira jam berapa nih bulan jatuhnya di setengah? Kemarin itu tanggal 1-nya itu jatuh di jam 19:33 menit 42 detik. Nah itu tank Pak Baru Sunda itu. Bulan itu Sedang separo. separuh. Separo. Oh separuh. Separuh. Iya, Sepotong. ya, sepotongnya tuh sempat Sepotong. kan ada juga yang Cek yang suka yang dikit. Nanti Oh, ini mah? tanggal 2 langsung nyangeyeng. Ya kan eta tadi disebut parocaang. Iya, Pan iya, di kalender Sunda teh aya 2. Aya parocaang sareng paropoek. Eta dina bulan. Upami dina matahari mah sami jeung Masehi ti tanggal 1 dugi ka 30. Iya. Sami. Nah, tapi upami di bulan mah sabulan teh dibagi 2. Hiji parocaang, hiji deui paropoek. Jadi sabulan teh jumlah nama sama 28 30 hari. Tetapi tanggal hiji Sukla Paksa parocaang teh dugi ka 15 kaping 15. Cek boleh sambil lihat kalendernya boleh? Sok Oh, gimana Cek? Kieu atuh tanya kebayang. lamun diajarkeun teh nya. Ada Tah. 15 hari di kita. Kudu dibaca tanya ieu teh urang ngawitan ti kalender Sunda 1857 angka 57 tahnya kagunana. Ayeuna urang tinggal dina sasih Kartika. Tah. Kartika. Nya Kartika teh umami Masehi mah Januari. Januari. Tah, di urang teh hiji
sasi kahiji teh Kartika. Aya Kartika hartosna naon? Bintang. Ya, bintang. Ayeuna kaping sabaraha? Sok, Masehi kaping sabaraha ayeuna? Anggap ini 28. Ada 9. Nya, 9 Juli. 28 Juli. Di kalender Sunda ninggang di 2 Suklapaksa. Tingali bulanna, tak ieu bulanna. Oh iya. Di dia tos dilengkapi bulan parocaang kabehnya dugi ka 15. Tah, engke dina paropoek. Paropoek tah ieu gelapna teh di kaping sabaraha? Di kaping 8 Kresna Paksa atanapi kaping 23 Masehi. Agustus. Tuh, gitu di urang mah. Jadi jangan kunaon cenah paropoek parocaang. Tah ieu teh jang ngagunakeun ari parocaang urang rek make jang naonnya. Jang kawin misalna teh. Jang naon deui ye? Urang kudu nu caang. Entong dina poek. Tah da ari fungsi mah jelas dina 7 Suklapaksa engke 3 Agustus nya eta ninggang dina bulan purnama. Iya. Nah, masyarakat Sunda osok ngagunakeun nyawang bulan. Oh dari situ. Nah, jadi yang pakai itu selain dari masyarakat, semua ada Garut, Tasik, semua udah pada pakai sebetulnya. Ya, cuman lebih kepada itunya apa rangkepannya. Gitu ya. Jadi tanggal sabaraha ini ngang dinaon. Iya. Nah, di komunitas kita sebetulnya ada yayasan Besdaya. Nah, ini. Apa tuh, Cek? Ya, Besdaya itu bengkel studi budaya. Jadi ibaratnya mah kayak lab, Iya. laboratorium. Jadi sahapun anu bade diajar tiasa ka dieu. Di mana eta teh? Ieu teh alamatna teh di Bumi Kalangider, tempatna Abah Ali Sastramijaya, peneliti kalenderna. Gitu. Sok geura dialajar sumping ka ditu. Iya mau Cek. Mohon. Ih. Mau. Waduh, ternyata luar biasa. Oh, luar biasa ieu teh geura sok. Ceu ari abdi mah apal teh bulan purnama we pul bulan teh gitu. Bulan teh Caangna teh caanghun. caang bulan 14. Berarti eta teh kaping 14 harusnya. Upami di Masehi Mohon. eta kaping 14. Kadang-kadang 14, kadang-kadang 15. 15, Ya. tahu sakit. Upami di kalender Sunda tos gaduh katetapan. Eta teh setiap 7 Suklapaksa. Setiap kaping 7. Iya. 7 Suklapaksa pasti caang bulan. Nanti kita lihat konversi ke Masehinya. Oh, tanggal 14. Hijriah aja sama 14-15 lah. Itu kenapa perbedaan 14-15 itu karena ada tahun panjang dan tahun pondok gitu. Wah ternyata agak rumit, bukan agak sih rumit ternyata. Tapi Cek kalau mau belajar gitu sampai tahu banget itu yang pertama apa secara fundamentalnya Cek? Mau tahu pisan? Ya. Ya memang harus belajar dulu tina eta. Sok we diajar tadi dia terus dijelaskan dina buku sasakala. Di kumaha sih kalender Sunda teh diajarna. Urang kudu mengenal heula tina windu. Windu teh kagunaanna naon? Windu teh artina periode 8 tahun sekali. Pakadinya oh engke kapendak. Kieu cara makena teh. Itu. Rek dah leukeun tah Junjun. Mohon ya ge atuh hoyong nama leukeun tapi geuningan da aduh alo mah teu leukeun. Amang leukeun. Oh ternyata ada bukunya ini. Ada, tah ieu ya. sasakala. Asal usulna ya. Jadi ieu asal usulna sasakala ti ngawitan kunaon Mbah Ali meneliti selama 9 tahun dan habis 9 komputer. Oh Ya, karena Mbah Ali meneliti kalender Sunda ini untuk memperkuat budaya nasional sampai ke internasional. Karena kalau ini mah tidak, iya mah khusus yang Sunda sacangkewok, enggak, iya mah memang buana hitungan alam. gitu. Betul. Nah ini berarti sasakala Sunda tuh kayak kurikulumnya ya Cek ya? Nah ini, jadi biar Untuk belajar guide apa di kita sini ya. untuk tahu ini kalender cara membacanya Cara dan membacanya. penggunaannya lihat sasakala. Cara ngitung penentuan tanggal hiji tos aya di dieu. Tuh, lengkap. Tuh. Sok tah engke ku abdi dipasikeun nya. Oh. Ah, Ya, mangga ya, tah cemira mah nya. dialajar sadayana. Bercemira Jadi tuh. hidup itu harus mengenal waktu.
Mengenal waktu. Mengenal waktu dan yang dipakai. Bukan kenal hungkul, waktu mah kudu Nah, dipakai. jadi secara ini esensinya kalau kita tahu kala ider Sunda teh fungsinya buat apa? Apakah hanya sebatas udah we ini mah biar tahu tanggal kita teh ternyata punya kalender. Henteu, Apa tak tuh, kitu ari pakai waktu mah eta teh ja. Ai kahirupan sapopoe kan diukurna ku waktu. Ari pananggalan mah diukur ku poe. Nya, ari poe mah diukurna ku tanggal, ku bulan, ku tahun, ku poe, ku pasar. Pan urang sapopoe ngalaksanakeun Ya. kahirupan. Jadi kumaha sangkan kurip. Waduh. Nah, hirup jeung hurip, kuring jeung kurung. Lamun ieu kalender disebut ieu kurungna, ta jerona teh aya kuringna, ta eta nu dijalankeun sapopoe. Jadi urang moal kotokeun istilahna mah hayu urang milang mangsa, hayu urang milih wanci, hayu urang ngitung waktu. Emeh wanoh ka indung poe. Aduh. Tuh, sok gerak. Ini Mang, Lebeutnya. jadi kebayang lagi. Ternyata ngaguar yang di pojok NJP ngubarangkan itu nyambung. Artinya kumaha? sastronya kan jadi patokan tentang kita berperilaku untuk Kahirupan. kehidupan sehari-hari. Emeh huripnya. Ternyata Sunda tuh masalah perilaku. Perilaku Sunda mah. Oh gitu. Ih, Sunda mah sangat-sangat yang harus diutamakan itu nyata atuh karena perilaku sapopoe. Nah, Tuh gitu. gitu. Halo. Ieu ceu Sunda abdi mah mah aya nu etis. kagantung Apa, ieu apa, patarosan ieu. Tah, naon tah Kang Ari Jujun? dina Masehi mah geningannya sok aya sesebatan teh. Upami Desember geningan hujan September masih hujan. Maret, Tapi Maret. ari ayeuna mah geuning tos robi. Nah. Ayeuna mah sauna teh. Tapi nah dina kala ider Sunda sami aya perubahan nami aya perubahan cuaca naonna Ieu itu mah teh. sarasna umum. Di eta teh di kala surya. Nya eta kala surya teh saka tadi peredaran panon poe ieu pada umumna ieu geus robah. Naon bahasana teh global warming cenah bahasa itu teh nya. Iya. Geus robah cenah ayeuna teh. Lah memang ketetapan di Caka Sunda mah genep bulan di kidul, genep bulan di kaler. Dia punya ketetapan. Putar we kitu teh. Waduh. Kumaha lo? Lumayan pusing. Tah, gitu. Liur. Tapi tenanglah, saya tetap akan semangat untuk belajar mengenal budaya Sunda, jati diri orang Sunda. Nah, ini kalau misalnya Cece kapan-kapan, nih Alo boleh nanti berkunjung. Cece yang tadi disebutin di mana lagi Ce? Di Yayasan Bengkel Studi Budaya, namanya juga bengkel ya, Ya. Bengkel Studi Budaya. Dan di bengkel ieu teh sadayana aya para pakar astronomi, lingkungan, semua lengkap di dinya teh. Komplit tuh nya. Komplit. Kenging naros nawan di dinya teh. Di Bumi Kalangider, Jalan Cidadap Girang nomor 2. Nah, ini Tuh, sok ditu gerak. penting. Ya, jadi itu. untuk dulur-dulur coklat juga nanti silahkan yang masih bertanya-tanya, yang masih punya unek-unek apa itu ya kala ider. Pokoknya belum puas. Gimana memang kita kan ada waktu juga. Barusan sama Cemira udah disebutin. Main-main lah silaturahmi ke situ ya. Ah, gitu. Aduh Kang Junjun. Apa, Ce? Ada ini teh waktu. Urang mah kudu mengenal waktu. Oh, Wayah gitu. wanci waktu. Abdi teh aya keneh udageun. Oh iya tuh, Ce. Ieu tos jabu sabaraha, Iya, ieu iya, tos tuh. lebet kana respati wage ieu teh. Abdi teh kudu ngaler Iya, ayeuna iya. teh. Dijak, Tah, gitu, ku terima kitu kasih mah banyak, atuh nuhun nuhun. pisan nya ya Iya. kasadayana. Ku abdi diajak, ku abdi Dah, diajak. aku mah Ieu cengos, ini. manganya ku abdi disangakeun ka. Aduh. Diajar ye. Wah, alhamdulillah, Tah, Ce. diajar sasakala nanya. Saya terima ini ilmunya dan Cece juga jangan bosan-bosan kalau Alo banyak bertanya, dulur coklat banyak bertanya ke Cemira. Pantos, moal sok diajar nya. Siap Sunda Abdi Bidang. siap. Mohon. Mohon Abdi mangga, jajak, mangga abdi jajak, kasadayana mangga, hatur nuhun pisan. Aduh, Sampurasun. Rampes. Ya. Kang Erlan, teman Mamang Cemira, alhamdulillah nih sekarang kita jadi tahu nih punya dasar-dasar tentang kala ider Sunda. Ini manfaat banget untuk dulur coklat juga nih. Udah nganterin ya. Aduh.
Kieu alo ieu teh dasar benerna mah. Apa, Mang? Dulur coklat teh penasaran ieu teh. Oh, iya dong. Waktos geuningannya da pami ngabahas nu kieu mah. Pasti betah. Bukan berjam-jam, bisa berhari-hari, Tah, berminggu-minggu, pasti berbulan-bulan. betah. Ngan geuningan urang mah tadi teh suruh cemira. Sagala rupi oge ka oger ku waktos aya waktuna. Dah. Mang, Yeuh. halo, inget sekarang. Nah, Aita Ini tadi kan teh inget? waktunya dulur-dulur coklat kita yang dari Sumedang. Oh. Di Gazebo. Ya, tuh kalau gitu kita Hayu. sisiniran dulu lah. Ayo. Ayo, siap. Lauk emas dina langseng. Mau digimanain? Disameran ku Japati. Yo. Boga emas moal langgeng. Teu cara boga pangarti. Cik, coba Apa, Cik? dicek dulu dari situ tah. Sesa-sesana nanti ini Oce buat laporan ke Mang Jun nya. Oke. Sok. Ti iket. Ini Ah, eta. iket slip on. Mm-mm. 1, 2, 3. Tilu. Sok. Terus? Naon deui? Tote bag, tote bag. Tote bag. Mm-mm. Ini sisa 2. Dua di Oce hiji, tilu berarti nya. Lanjut. Naon deui tah? Tah eta. Aksesoris rumah tangga, Cek. Tempel buat di depan kulkas. Kulkas. Iya. Ini sisanya 1, 2, 3, 5. 5 bener tuh. Akur. Terus? Apa lagi? Nah, gantungan kunci. Gantungan Coklat kunci. kita. Ini ada 1, 2, sama, Cek. 5 juga. 5 juga. Nah. Terus nanti tuh yang depan tah, eta Tumbler. tumbler. Oh, Ih. ini mah banyak yang nyari, Cek. Iya itu udah unik. Soalnya bahan modelnya tuh kayak kayu beneran. Ah, betul. Ya, terus gitu ada grafirnya. Napak jagat Pasundan. Tuh, Ih, satu gagah lagi pisan. grafir di atas, Cek. Coklat kita. Tuh, ya. Keren. Ini stoknya ada 2. Ada 2. Yang satu keterangannya BNIB. BNIB naon Iya. teh? Brand new inbox. Pinter. Ayo nama. Hehe. Nah, eta tah. Nah, ini stiker, Cek. Kan dulur coklat juga harus diapresiasi, Cek. Iya Kalau yang udah dong. order, itu nanti dikasih stiker sama plus produk. Oh, berarti nu ieu mah haratis. Iya tuh. Atau cepet berarti harus cepet-cepet nih dulur coklat. Nah, ini Apalagi? udah aman, Cek? Aman, sudah nih udah dicatat Oke. semuanya. Oke. Sebelah sini, Cek. Sok. Nih, Apa? pakaiannya, Cek. Pakaian dari official merchandise-nya Napak Jagat Pasundan. Eta jaket bomber sabaraha atas? Ini masih ada stoknya. Ini yang size-nya M nih. Tuh, aya. Ya. Ada. Gagah gitu euy. Terus kemeja. Nah, ini yang kemarin ya dipakai. Ah, iya. Di pemusik ya. Betul. Pakai ini kan. Yang nama ganteng teh 250%. Ai, oh ada nih masih tersedia tuh dulur coklat. Sok silakan langsung lagi. Ini size-nya XL. Size-nya XL. Terus ya yang di stok aja kita Yang lihat, stok. Cek. Terus ini nih ada polo shirt. Eta polo shirt ada 2 warna. Anu bodas, sareng anu hideung komplit tuh. Nih, ini Dulur coklat. udah borderan, Cek. Coklat kita di sini. Tuh. Nah, kalau yang Ada hitam, model Cek, lain? itu, Cek, nanti kasih keterangan. Yang hitam tuh ada 2 model, Cek. Coba. Nih, yang satu tunjukkan. lagi mah ini. Meni gagah kieu. NJP. Oh, ini bordelan nih. Modelannya. Coba di belakangnya. Ini Coklat sablonan. kita sablonan. Ini sablonan. Nah, ini tahu nggak, Cece, ini? Kemarin Artinya? udah diajarin ini. Iya, tuh. apa? Napak jagat Pasundan. Ih, mantep ya. Keren, Coba apa Cece. lagi? Iya dong. Nah, kaos, Cek. T-shirt. Nah, T-shirt nih. anu hideung jeung nu bodas nih dulu coklat tinggal pilih warna aja sukana nu mana ya. Kemarin juga episode yang kemarin tuh Iya ya, Mamang dari pertama kita ya. Iya betul. pakai yang putih. Ucu belum kebagian yang putihnya nanti Oh, ya. Mau minta. atuh. Harus, Cek. Harus punya ini mah, Cek. Ya, niti iskieu Tuh. Raoseun tah t-shirt cenah sesana naon? Ih, Tadi dulu, atuh, Cek. Ini kan harus diberesin juga ini. Nanti mamang kita marah-marah. gagah gitu.
Wih, geningan pantesan aya naon itu nu beda di ainya. Cobi-cobi ka dia kapain, kapain. Senyum-senyum we. Baru nyadar, harusnya dari Berat, tadi masa bener dong, mah. tanyain. Coba muter dulu dong, muter. Muter? Iya, coba lihat. Ih, meni gagah. Tunjukin sama dulur coklat sedikit, coba maju. Ini. Bukan, malikna ka ditu, ai Sini. tah. Malikna ka ditu. Ke sini. Kapayun ka ditu. Ke sini. Maju ka dieu tah. Ka ditu tah, ka ditu tah. Oh, yang depan ya. Gitu. Maksudnya depannya. Nu payuna. Nih, ini bordelan. Mm-mm. Ya. Tuh. Ya mau yang belakang lebih gede kan bordelannya. Ih, gagah banget. Ini keluaran terbaru, Terbaru, ya? Cek. Ih, Ini ada dua, asik. Cek, modelnya. Ini Coba, yang putih. coba. Nih, Cece pegang yang hitam. Nu hideung. Ih, bahana oge ieu mah nih benten ke raosan ge jananya tiis ya. Tuh, modelnya beda. Bedanya dari mana? Kalau yang Bedanya hitam, dari- Cek. Nih, ada bordelan di tangan. Oh iya. Ieu hana cara kadata sawalan nu tadi seratana saminya. Iya. Napak Napak jagat jagat Pasundan. Tuh, kita puter ya dulur coklat. Ih, meni bengras kieu gagah bade nu hideung bade nu bodas sami wae. Tuh, dianggap ku aing ge bener jujur. Iyalah. Ece mah. Tambah ganteng lah aing teh. Alhamdulillah, Cek. Tuh. Harus Raina atuh. saha tuh. Yuh, Nah, Cek, ini dong, Cek, ah. kita informasikan juga untuk dulur coklat. Iya. Pokoknya stoknya ini masih aman. Dan Aman. untuk size-nya, ukurannya, ini semua lengkap. Dari Komplit. S sampai double XL. Nah, gitu sok atuh langsung grab it, langsung diborong buat dulur coklat semua. Ingat ya, kepoin Instagramnya Napak Jagat Jagat Pasundan. Pasundan. Hei, ada dulur coklat. Tepang deui sareng sim kuring di gelaran pojok NJP ngubaran ngaguar budaya urang. Seperti biasa setiap minggunya selalu aya anu spesial. Nah, di giring sim kuring kadongkapan ti Sumedang, ti Ismaya Production. Urang langsung kenalan ya. Teteh Dama. Alhamdulillah. Mangga sok disapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, dulur coklat. Rampes. Tak kenal maka tak sayang. Namina sareng teteh sa. Sarang teteh Teh Wita. Wita. Teh Wita ti Sumedang tabu sabaraha. Tadi duit kadia tabu salapan. Alhamdulillah lancar ya. Lancar, aman, lancar dan damai. Nah, tentramun. Teh Wita teh pendak sareng sim kuring tahun kamarinya. Terus tahun 2019. Mohon di kegiatan Napak Jagat Pasundan. Kumaha teteh kesana cobi ngadongeng. Kesan teteh terlibat dalam kegiatan Napak Jagat Pasundan. Sim kuring sapara kanca, sarareng-rengan ti Ismaya Production, ngaraos reueus, ngaraos bagja, Leres, bingah kayak leres. kiri. Leres. Kumargi seueur pisan pengalaman anu ku sim kuring sapara kanca sarareng-rencangan kengeng ti acara Napak Jagat Pasundan seueur ilmu na. Salah sawiosna jadi seur dulur urang teh nya. Leres, seueur pisan. Mohon, tah gitu. Tah, kangge nami Ismaya Production. Salarutna sim kuring teh rada ieu teh Ismaya teh ata sahana kitu nya. Pemimpinna atau penarina atau napi kumaha tah? Cobi didongengkeun. Namina Ismaya Production teh kumaha? Dan sim kuring sapara kanca teh nyandak nami Ismaya Production teh. Ismaya na teh nyaeta tina nami salah sahiji tokoh wayang. Mohon. Teteh Wayang agangan Ismaya. suantena bisik-bisik agangan. Wayang Ismaya. Oh, yang Ismaya laras. Terus mohon. Upami ayeuna panginten prakali anu terangna Semar. Semar ya, mohon. mohon. Dina karakterna nu sae nya. Leres, kalem, Mohon. karismatik. Pertos abdi. Terus itu mudah-mudahan eta nyana kasayan oge Kang Mohon, Ismaya leres, gitu leres, Kang leres. sim kuring sapara kanca Mohon utama. leres. Tah ti Ismaya Production nyaliranya eta nyandak kesenian naon teh? Nyandak musik etnik. Musik etnik. Mohon Oh. janten kolaborasi musik Sunda sareng musik modern. Nah, Teh Wita di eta janten naon? Di Ismaya. Nyepengan mic. Nyepengan mik Tapi hungkul. sanes tukang sound. Oh, jantan vokalis? Janten kalarasan vokalis. pisan isim kuring hoyong jantan vokalis kawit nama mung gitu? lolos. Terus? Cobi. Sekedik we salit. Salit. Mohon. Tilu album. Tapi gandrung
meni Gandrung panjang gitu cobi fibrana. teteh. Kapi gandrung. Terus cekap abdi masak Luar gitu. biasa. Hade pisan. Janten selain juga nyanyi naon deui tadi Ismaya Production. Selain tadi ada etnik, nyanyi, musik. Biasa ngisi-ngisi di acara wedding. Terus event-event. kesenianna naon deui? Biasa. Oh kesenian mah khusus etanya? Uhum. Oh gitu. Kendalana, tah, di Sumedang kumaha teh? Aya kendala teu? Anu bade ngiring lebet atau napi teh ngaraos sesah ngarangkul anu sanes ngiring lebet oge ngiringan Kami ngagrouping badai gitu. pangintennya badai ngiring. Orang latihan sasarangan hayu di sanggar di bumi. Mohon. Aya alamatna di Nah, Cipacing gitu. Jatinangor, Tah. biasa sumping. Tah eta mah mungkin. Ieu kendalana naon teh? Kendala Aya teu? nama panginten tina masalah waktosnya. Nuhun, nuhun. Kemargi aya rencangan anu masih nuju kuliah, teh Mohon. biasana orang teh kedah biasa ngabagi waktos lah gitu, Laras, ngabagi waktos mana kangge latihan, mana kangge kuliah, kangge tugas segala rupina tah kumaha carana nguatkeun eta, nyiatkeun eta tah duh urang teh panginten. Pokona mah ulah putus semangat. Keras semangat terasnya. Harapan cobi ti Ismaya Production kapayuna kumaha? Mudah-mudahan pami harapannya pasti seurnya tiap jalan pasti gaduh harapan utama mah kangge Ismaya Production mudah-mudahan tetap kompak, tetap solid, pokoknya mah tetap berkreasi, tetap ngagali deui kesenian-kesenian, gitu, kita orang leres, mulai leres. deui sasarangan. Leres pisan. Ya, Oke. gitu, Panginten. Ayeuna mah urang nyarioskeun saurna kan bade tampil ya, teh kita Mohon. sareng reng-rengan teh. Nah, boleh dikasih bocoran nggak buat dulur coklat itu teh tampilna kumaha tah? Nah, dinten ayeuna teh bade nampilkeun salah sahiji lagu, lagu ti almarhum Kang Haji Darso. Favorit Mohon abdi di eta mah. aransemen deui ku Mohon, Sim mohon. Kuring Sabarkancan. Judulna naon? Judulna Balebat. Balebat. Dulur coklat tahu tidak balebat? Balebat teh naon teteh dongengin atuh sedikit. Balebatnya sapertos garis-garis bodas, upami enjing-enjing geuning sok aya satu acan fajar terbit tah sok aya, satu acan matahari muncul sok aya kolebat-kolebat balebat. Tah eta sapertos kitu hartosna janten waktu mau Waktu. menuju fajar pami. Janten filosofina kangge Ismaya Production kumaha tah? Mudah-mudahan Dikaitkeun sareng eta. nembe muncul kalaresan ke Agustus Ismaya teh setahun. Wih, bade ulang tahun ya. Ada 18 Agustus Mohon. 2018 janten mudah-mudahan sanos nembe satahun menuju lain ke halu mudah-mudahan sapertos balebat kena tiasa nyenaran alam dunia. Amin, saya pisannya filosofina. Pokona mah majeng teras. Insyaallah amin. Boleh dikasih tahu nggak sama dulur coklat buat Instagramnya dari Ismaya Production. Buat ini promo-promo nanti biar ada yang gabung. Kangge sadayana dulur-dulur coklat mangga hoyong terang kegiatanana sadayana tentang Ismaya Production tiasa ngalangkungan Instagramna di ismayaprod_official atau nanti Facebookna Ismaya Production. Siap hatur nuhun. Dinten ayeuna bade tampil? Bade atuh. Ih, tos teu kiat abdi hoyong ninggal. Hoyong ngadangukeun suanten anu halimpu ti Siap. Teh Wita. Ayeuna mah orang siap-siap lah mangga sareng Ismaya Production sok teteh mangga. Ya, dulur coklat, sakedap deui urang baris ninggal penampilan ti Ismaya Production. Tonton terus ulah ka mana-mana.
tembung caan ngalangkangan cerita nu mangsa datang hati teu beunang disisilikeun rek dipengang kasih adu junjungan kembang ati nu mangkat ligar ati bodas ngecas gambaran harapan suci cinta urang kahalangan penarima lamun kudu bepegang Sanggar Ismaya Production. Sumedang. Selalu bangga kalau hatur melihat nuhun, anak-anak hatur nuhun. muda. Mangga. Anak Tadi muda urang ngagabung milenial heula gini, pengennya. kreatif, motekar semuanya. Teteh. Bentar. Luar biasa. Interupsi. Interupsi Kumaha? sok kayak naon? Aku punya pantun Oh. buat teman-teman. Gaya Dulu. coba sok kumaha. Dengerin ya. Pakai pita biar fashion. Cakep.
ada dulur coklat kita, Ismaya Production. Dibalas Pak Abdi, ya? Apa? Boleh. Balas. Apa? Disusuhun. Wah, apa tuh? Hatur nuhun. Iya. As simple Ya, as that. terima kasih Terima banyak kasih. Ismaya Production ya. Hatur Sudah nuhun. menyuguhkan Iya. penampilan yang luar biasa. Luar Salam biasa. bakos untuk dulur-dulur Dulur. coklat kita di Sumedang. Iya. Sekarang mah istirahat dulu mangga. Mangga, atuh mangga. teh. Hatur nuhun, Badan, Kang. reng-rengan Hatur sok. nuhun. Aduh, sehat ya. Ini sering ketemu nih kita nih. Ketemu di Aduh, mana? Terakhir waktu di ini, Nusa Di mana? Bambu. Sumedang. ulah aku iya, aman. iya. Oh iya, Januari. Iya, bener. Pojok NJP juga. Iya, Iya, pelawargi sadana, dulur coklat sadayana, mudah-mudahan urang teh non Sehat. sehat sadayana. Ngomong-ngomong sehat nih, Apa tuh? biar lebih sehat lagi, gimana Ya. kalau kita kasih kuis? Oh, Saat Kasih apa dong? kuis. Dan pertanyaannya, Ya. Simak baik-baik. ya, Dulur coklat, sebutkan penyebutan nama-nama hari dalam Kalaider Sunda. iya. Nah, kage dulur coklat, anu tadi merhatoskeun obrolan Ai sareng Mang Jun, Mohon. sareng Ce. Mira, Betul, pasti tahu jawabannya. Pasti apal walerana. Nah, gitu. Walorannya dikirim kemana? nanti lihat di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Betul. Jawab di kolom komennya. Ya. Iya. Jawabannya diketik tadi, pertanyaannya udah, tinggal jawabannya ya. Iya, ini genre Jangan banget. lupa, iya ya, bisa nanti di tag lagi. Oke. Ini ada hadiahnya untuk Hadiahnya. 5 dulur coklat. Iya. Yang pertama itu mendapatkan satu buah pangsi dari NJP. Bukan yang ini. Sanes ieu. Sanes warnana coklat, Udah warnana episode coklat. Ima biru, anu ti coklat kita mah warnana hideung Dam. sareng Bodas. bodas. Aya NJP di Mohon pokoknya. dipakai, Gagah. pantayan. Nah, sekarang untuk juara kedua dan ketiga itu pemenangnya mendapatkan masing-masing hadiah sebesar Rp100.000. Yeay. Buat apa aja 100.000 rupiah? Nih, kalau misalnya Cece lagi nelpon, ternyata Habis habis pulsa, pulsa, heeh. bisa. Asik. Pakai pulsa. Buat Terus? pulsa. Mamang, rumah nih, sanggarnya, kalau misalnya tokennya bunyi tit, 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 Bisa ada saya token. token itu bisa diisi. Nah, terus buat apa lagi? OVO sama GoPay. Asik. Kekinian? Kekinian sekali. Sok mangga dulur coklat langsung aja ikutan kuisnya ya. Iya. Nah, untuk yang keempat itu mendapatkan satu buah t-shirt dari NJP. Keren t-shirtnya juga. Sekaligus Dan jangan lupa. Apa? Ini juga selain t-shirt ada juga nih jaket bombernya. Oh Iya. iya, muter dulu. Wow. Ada juga nih iketnya, iket one slop. Kalau Iketnya ini keren. bisa dilihat di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Nah. Karena ini adalah official merchandise-nya Betul. Iya. NJP ya. Nah, untuk Dan- yang kelima itu mendapatkan satu buah t-shirt dari Yuzu. Luar biasa. Pertanyaan sudah, terus juga hadiahnya sudah disebutkan. Iya. Dan sekarang apa Oh, coba? naon? Nggak pakai jam. Kan udah jam Oh, berapa sekarang? iya. Kita udah 1 jam lebih. Pokoknya nih. mah sagala rupi oge kauger ku waktos. Tapi ulah hariwang kayaknya dulu Nah, coklat ya Mang Jun. Minggu depan orang teh satu panggil. Oh, mohon. Yes, jadi untuk dulur janten. coklat ya, jangan lupa tonton terus Pojok NJP Ngubaran setiap Ya. hari Jumat jam 8 malam di IGTV Napak Jagat Pasundan Betul. dan bisa juga disaksikan di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Official. Jangan lupa subscribe dan nyalakan tombol loncengnya. Ya, dulur coklat, kita pamit undur diri ya. Iya. Tonton terus Pojok NJP Ngubaran, Ngaguar Ngaguar budaya urang, Sampurasun.